Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di You have one shot on stage, what you got to play? Generic drops for days, still the people rage. Am I not insane? Can you stop and explain why these drops are so lame? Is money buying? Kembali lagi bersama saya, YouTuber yang tidak terkenal. eta pisan. Halo, nama Wing teh Andi Ahmad. Nah, ayeuna ieu jadi narasumber saya ya. Nah, ayeuna teh arek nanyakeun kumaha carana yang berangkat ke Jepang. Gawe Jepang bejana ngeunaheun nya. Gajina puluhan juta. Soalnya mainnya suka beli mobil itu ya. Jadi yang apa? Kumaha prosesna gawe di Jepang. Nah, ayeuna ieu naik naros-naros ka ade teh ya mungkin lamun aya nasib hayang berangkat gitu. Siap. Tapi loba oge sih baturan anu yang berangkat ke Jepang tapi bingung masalah modal, masalah hayang les bahasa. Terus loba pokokna mah tah. Tah ayeuna mah kan aya narasumberna anu pengalaman ya kan. Insya Allah lah Ya, bisa jawab lah. Sugan keke jadi acuan lah ke penonton oge nya ieu teh proses ke Jepang teh gitu. Wah. Jadi kita harus akhiran aya niat ke Jepang oge, mungkin ieu teh jadi tambahan ilmu berangkat ke Jepang kumaha. Tah salah sahijina teh di saya buka pertanyaan anu sakirana yang berangkat ke Jepang. Oke, mulainya. Nah, ayeuna teh yang nanya teh cuman nu gede lah. Ya, sambil ngarokok dan naon ya bosnya. Gitu ini kan ngarokok ya. Proses ke Jepang teh dilatih. Proses ke Jepang teh lumayan lila. Kurang oge teh heula hampir kana satahunan. Ya. Dari awal naon karena teh neangan link dina internet gitu. Mangih-mangih teh di sekolahan aya anu bisa ngeberangkatkeun ka Jepang nya PT lah biasa sakola gitu kunjungan. Dibere ku guru apa kumaha eta informasi di sekolah gitu. Informasi di sekolahan. Apa emang geus Biasanya mah PT teh ka sekolahan kunjungan terus misalkan tanggal 20 ya hari ka sekolah PT eta teh gitu ngayakeun seleksi anu hayang. Oh, jadi geus saya komunikasi informasi di perusahaan jeung ka sekolah. Tah jeung sekolah eta aya pengumuman terus ngeluan lah tadi nama iseng-iseng gitu. Hari PT nya kudu aya duit kana 55 jutaan dan dicicil. Gede coy, 55 juta. Da urang ge lumayan. Tapi dengan kelas sejarahnya ya. Da urang ge lumayan enggak ulang boga duit sakitu di mana cek urang teh lamun boga duit 55 juta. Geus pake modal di dieu tuh. Nah, tapi cenah teh kitu deh sok we ngiluan heula cenah model interview lah wawancara itulah. Ngan boga duit kur 500.000 teh heula teh. 500.000. Asupkeun we 500.000. Da deh cenah minimal kudu asup 15 heula. Cuman iseng apa emang geus niat yang berangkat? Teu niat-niat teuing sabenerna mah ku sabab guru teh layeut lah gitu jeung saya di ieu mun cara mah diolo terus supaya asup gitu ka eta teh PT teh. Asup bere heula 500.000 Pak, saya mah kur punya uang 500.000 cek urang teh kitunya. Terus kan bayar lah cenah naon cenah ditarima urang teh kudu naon teh kos biasana lah ijazah gitu kakak KTP kudu aya fotokopianana asup. Ngan seiring berjalannya waktu sabari diajar oge nya urang ngisian lah aya duit 200.000 asupkeun 1 juta asupkeun nyampe ka 14 juta Nabung. lain nyicil teh geus asup 14 juta di PT gitu. Oh, di PT teh. Emang bisa gitu? Bisa gitu oge. Nya sampai ka berangkat lah jadi sebelum anu teh arek berangkat pisan teh kudu aya uang 15. Jadi ditahan dulu lah gitu. Tapi eta prosesnya kok bisa langsung ngajol gitu sih Sugan teh? Si proses teh urang teh enak daftar heula ya. Wah, bere eta duit daftar. Kita dibere ieu teh syaratna teh kan misalkan urang teh kudu bisa bahasa heula atau urang teh sabari geus daftar les bahasa heula gitu. Henteu sih lebih karena fisik. Fisik. Jadi kali teh dites heula, fisik biasalah kita lompat itu di lapangan 15 kali kumaha ngos-ngosan teh gitu aya penyakit teh di PT. Di PT teh geus lulus karek we di dinya asupkeun ijazah kalau itu ya persyaratan gitu. Isian 500.000 heula. Nya sabenerna mah eta teh jang urang-urang keneh soalna urang dahar di dinya ditanggung ku PT gitu kan. Model asrama, cai segala rupa lah.
Tapi anu tadi dibedakeun ku adenya. Urang teh nabung 500 juta terus sampai 14 juta tadi. Misalkan urang teh daftar ya. Ternyata urang teh terjebak teh teu lolos eta duit anu sisa kumaha? Henteu lolos dina mana? Misalkan dina geus terdaftar oke terima ya. Dina seleksi urang kagak. Eta nu anu eta kumaha? Ya duit bakal balik deui ya. Balik deui. Oke. Terus di masalah kan tadi prosesnya nabung nya bisa nuntut kalau misalkan gagal meureun urang balik di modal. Tah lamun misalkan urang lolos seleksi ya. Lolos seleksi. Lolos seleksi di ditu teh di titahna urang les bahasa ieu dah ada. Les bahasa mah isukana langsung. Jadi isukana. langsung diajar KPT cenah. Geus lolos biasa belajar bahasa Jepang lah gitu. Ting barudakan sajena. Masalah les bahasa eta urang teh diarahkeun kudu didinya apa diarahkeun kudu apa urang teh kudu aya guru lain diarahkeun gitu kumaha. Jadi masalah les mah urang cicing kos pasantren lah gitu. Jadi ngaji terus belajar bahasa Jepang didinya gitu. Kos pasantren lah. Kan seminggu sekali saya mau balikna. Seminggu sekali. Tiap minggu lah liburna gitu. Lila teh tah. Bahasa diajar bahasa teh di asramanya karena setahunan lah. Tapi henteu ngaduk-duk satahun urang cicing di PT. Karena 4 bulan anu belajar anu bener-bener aktif nama pan geus kapilih ya di perusahaan pabrik makanan gitu urang teh. Didinya teh nguruskeun deui KTP anu salah gitu. Nomor NIK nu salah, persyaratan-persyaratan lah gitu. Soalnya kudu sinkron gitu. Ari anu teh kabanyakan gitu. Bahasa Indonesia teh. Kalobaan. Lamun kan ari di Indonesia mah kalobaanana loba nu salah teh sinkron. Model KTP jeung naon teh jeung ijazah gitu jeung kakak kibareneureun deui teh kudu jadi kudu sinkron masalah arsip eta nya. Salah hiji we ngaran oge teh. Teu bisa nya. Salah salup teu bisa geus. Jadi anu bade berangkat ka ditu ka Jepang, jadi masalah dokumen gitu teh kudu sinkron cenah. Soalnya misalkan beda huruf atau nomor dina kakanik gitunya bakal janten masalah kapayuna cenah kitu. Tah ayeuna dina masalah dokumen eta kudu sinkron. Tadi proses kaijina kan urang lamun misalkan modal teh bisa di backup. Ya kan gunabung lah gunabung dinyicil. Nah aya di obrolan teh seperti anu di kamari kan baturan teh berangkat ke Korea ya. Backup nanti ditalang heula ku bank. Nah apa ka Jepang oge bisa ditalang heula ku bank ke di lamun urang geus gawe langsung dicicil tah gitu bisa teh lamun misalkan urang aya niat ka Jepang tah nginjem ka bank gitu bisa teh. Sabenerna mah setiap PT beda-beda. Panari ieu mah PT anu urang naon ngaranna teh? Naon atuh ngaranna teh? Heuh mah PT anu urang dipilih kitu nya teh teu bisa lah dana talang anu kalar itu. Teu bisa. Jadi urang wayahna we nyakolakeun anu aya di imah nya. Contona anu nyakolakeun. Berarti nyembit ke bank dinya. Urang nyembit ka bank. Tapi eta mah lain komunikasi permodalan berangkat ke Jepang berarti. Jadi modal nekat lah. Dari urang mah kayakna teh kieu lah da ieu mah urang naon nginjem duit oge jangan ngalah duit gitu tong sieun lah nekat we. Tapi nu lain aya tuh misalkan aya nu ka Jepang si ena teh dibere modal ku bank gitu. Bae tah mane berangkat ke Jepang dengan urang geus gawe dicicil aya tuh bank gitu tah. Teu apal si aya nu kalar itu mah ngan kumanya. Ya mudah-mudahan lah kadepna aya urangnya. Ngan lama di PT eta urang mah nya panglipuna urang. Nah, urang mah ari batur mah lah boga duit teh 5 juta anu dilunasan ti aya. Ari urang mah teu boga duit, boga 500 ribu bisa serikeun atuh. Pantes we. Nyata lah keun bae tapi da ningali PT oge urang hayang meureun hayang ka Jepang. Diasupkeun lah ningali heula secara kekeluargaan lah bisa. Ayeuna misalkan proses diajar bahasa Jepang ya. Kan tadi diobrolkeun 1 tahun jarangnya. Apa eta tiap hari apa tadi ngebejakeunna saminggu sakali mulang. Ya kan sakola teh apa tiap hari? Sekolah tiap hari. Tiap harinya. Jadi Senin sampai ke ieu jangan Senin sampai Minggu asup seberapa kali lah. Sabaraha jam dina sapoe gitu.
sarua ku sekolahan sih ti jam 7 balik teh jam 3-an. Jam Jam 3 kadang di Popat eta teh. Jadi siga reguler ke sekolah reguler gitunya. Kan saya mah ti heula ukur 4 bulan sih belajar anu aktif nama. Saya sana mah nungguan pisan nu kalar itu anu tadi nama kuduna bulan 8 urang berangkat ku sabab aya grup anu lain teu beres lah model dokumen-dokumen gitu. Jadi kahambat kan urang oge. Jelema hiji jadi ngahambat ka puluhan jelema. Tina masalah eta nuntut ilmu bahasa Jepang susah sih itu bari Ya. itu susah. Lumayan susah. Pasti nama susah ngerti kan awalnya. Benar. Kalau misalkan ayeuna dina jarak ya anu normal ya. Karas ku ade kan 1 tahun ya sama berangkat. Eta 1 tahun teh normal teh yang belajar bahasa Jepang. Apa kumaha urangna? Sabenerna mah 4 bulanan. 4 bulan. Ku sabab aya hambatan anu sejen gitu. Jadi diundur deui gitu. Diundur 2 bulan nyampe ka 1 tahun gitu. Kadang aya anu di ditu ge anu berangkat teh kur 6 bulan di dinya na. Langsung berangkat aya. Tapi kalau misalkan tadi kan ada yang ngobrolnya 1 tahun langsung berangkat ya. Ya, kalau misalkan maksimal lah ngambil anu. Maksimal misalkan 1 tahun. Lamun urang misalkan yo. Urang teh misalkan 3 bulan geus bisa dasar-dasar bahasa Jepang. Apa urang teh geus ngaku KPT bahwa urang geus bisa ka Jepang, anu teh bahasa terus bisa langsung diberangkatkeun moal tah. Jadi untuk itu jadi geus 3 bulan urang bisa, kaboga da bakal merata lah teu jauh. Bahasa mah mun geus 3 bulan. Ngiluan lah seleksi deui interview eta. Misalkan dibutuhkan ya di perusahaan pabrik makanan 2 orang Di Jepang. yang di Jepang 2 orang pasti anu diikut sertakeunana teh moal 2an pasti 15 orang gitu 20 orang. Eta anu 2an misalkan kapilih si A jeung si B nyiapkeun teh dokumen teh persyaratan jang ngapung nyeun paspor makalah itulah. Tah kumaha eta sesana anu teu kapilih. Tah ulah detik hate lah mencara ieu nya. Bakal ngiluan deui minggu hareup atau bulan hareup aya deui seleksi deui ngan beda-beda pabrik gitu. Aya jarak 1 tahun eta geus sabaraha kali ngiluan seleksi? Pokona mah geus aya 3 kali. 3 kali? Heeh. Berarti kaji kedua gagal. Gagal, kaji kadua gagal nyobaan deui. Batur ge kitu aya nu 5 kali. Coba di ya. Atuh aya nu mimitian mah sih leuwih kana neangan pangalaman heula kumaha sih wawancara teh can bisa bahasa pisan atuh diajar nulis ditah. Kan loba dina YouTube ya kan. Cara seleksi teh ngamodal sabaraha. Setiap asup seleksi kan make modal meureun daftar kitu nya. Terus kalau misalkan gagal nya meureunna hangus ta duit gitu kan. Jadi kalau misalkan setiap seleksi teh make duit oge nya. Henteu. Henteu nya. Lewat laptop ieu mah. Seleksina lewat laptop kumaha? Online gitu. Oh. Jadi dudungan mah di Jepang gitu, urang mah di PT. Jadi pahareup-harup lewat laptop sih. Oh, jadi eta teh secara diuji seleksi nanti secara online dengannya kan beda seperti misalkan ke Korea mah kan diproses lah di mana sih kayak kadang di Jakarta atau di Jawa kan mana teh diseleksi dites gitu kan langsung hari tak kene didinya seperti pakai ya urang tuh jadi ngadengekeun suara ya pertanyaan teh masih pakai bahasa Korea kan ya. Tah jadi di seleksi nanti real kabeh gitu kita eta mah kamu seleksi Korea ai Jepang mah online ya online sabenerna mah lain online kumanya jadi loba lah jadi beda-beda perusahaan ayeuna perusahaan pabrik makanan di Hiroshima Osaka secara online lewat laptop tapi aya oge jadi kumaha perusahaan oge misalkan bangunan hayang kunjungan ka dieu ngaja seleksina di dieu gitu rupa-rupa lah mungkin Korea ge gitu oge meureunnya ciga mah gitulah. Jadi pas anu seleksi KIJ kedua katilu lolos. KIJ kedua gagal. Oke ya, KIJ kedua gagal katilu lolos. KIJ mah urang karek sabulan cara ieu mah nya anu batur sainganana geus 8 bulan atuh eta teh. Ya otomatis itu mah geus bisa ngomong, urang can bisa ngomong da karek sabulan ditanya naon ingat keneh urang mah nya. Naon? Ditanya hobi kalakah dibere alamat. Hobi kamu naon cenah? Alamat saya cek urang teh ka. Ingat keneh ada bahasa Jepang kumaha? Anata no sumiwana desu ka aduh. Dijawabna kumaha? Kitu we nya eta. Poho deui. Aduh. Tah ayeuna kan tadi geus kaditu ka dia ngobrol masalah daftar tadinya
seleksi cara nabung, Heeh. terus seleksi tina bahasa, terus seleksinya. Heeh. Nah misalkan orang geus lolos seleksi ya, apa eta teh langsung besokna langsung berangkat apa orang nunggu di Tah, seleksi nu lain? tah di dinya na anu mata ngahambat urang lila teh kunungguna urang geus lolos ya bulan ka-4, salah bulan ka-4 bulan ka-5 urang geus lolos gitu. 5 bulan lah belajar. Bulan ka-3 urang ngiluan seleksi. Bulan 5 diumumkeun lah urang lolos gitu katarima di pabrik makanan. Nya urang meureun nguruskeun sagala rupa teh dokumen pasporan. Terus bari nungguan visa. Didinya teh aya kabar bulan 8 pemberangkatanana. Kan pada aya tahun 2017. 2016 2016. orang kudu berangkat bulan 8. Cuman aya hambatan oke grup anu lain misalkan dokumen can beres atau loba lah anu di luar anu tekanyangan ku urang. Terus digeser di kana bulan 10 nyampe ka 1 tahun di dinya teh. 1 tahun. Maksimal mata urang dipaitkeun lamun lila teh cenah nu ngapung ka Jepang teh nya urang disebut lila we lah. Mesti hariwang teuing. Jadi kalau misalkan proses ke Jepang tuh ternyata ya, menurut pengalaman Ade masih lumayan ya. Mungkin dah karasana sih kan untuk pengalaman. Kan akhirnya nanya teh, anu paling susah naon sih proses ayeuna urang di pas niat sampai ke lolos seleksi eta nek berangkat. Anu paling susah naon tah? Nya pukul masalah duit mah nya. Eta masalah duit mah kumaha urang ekonomi urang bre. Tah ayeuna tina masalah prosesna we ya anu paling karasa susah naon tah? Ya pasti bahasa lah. Oh eta les Bahasa lumayan susah. Terus anu tadina urang kudang sare jam berapa beurang bukan nama. Urang kudu kudang teh bener ya sebelum subuh teh urang kudu geus kudang. Soalnya ditekankeun pisan sarua jeung ngobong. Pesantren di pesantren gitu nya. Salat subuh ulah tinggalin kudu berjamaah di masjid. Benar pas pesantren deui eta mah. Gitu lah. Tina masalah modal awal sampai beres seleksi ya. Butuh duit saberapa asup geus asup ka PT. Urang teh sampai meh berangkat tapi sampai berangkat arek berangkatnya ditekankeun minimal 15 juta. 15 juta. Ngan urang kur boga 14 juta cek urang teh. Asup kur 14 mah heukeun bae lah cenah teh cewek di Jepang deui. Da itu kan ningali heula meureun niat pisan lah gitu. Da urang jelema teu boga sebelum berangkat nggak eta terbang ka ditu nya. 15 juta. Kudu nama Eta ke tahun 2016. 16. Tah teuing aya namanya. Dan mungkin nyaimangkeun sih baheula daftar sakitu jak UMR baheula ge di Jepang gak gitu. Mungkin eta 2020 hiji modalnya bedanya mungkin gaji di Jepang itu pasti beda kan naik kan. Nah, jadi gitu dah penontonnya. Jadi menurut pengalaman Ade masalah prosesnya berangkat ke Jepang teh aya gampang-gampang susah sih nya mungkin anu kuat mah nasib oge. Nasib ya nasib oge mungkin anu tadina boga duit 500.000 ternyata mungkin aya harapan nasib berenang si duit anu tadina kaciri gede teh nungtut tah nungtut eta teh jadi 14 juta nya 14 juta targetnya 15 juta cek PT. Tah eta mungkin sebagai gambaran ke kemudian harina urang bahas masalah terbang terus masalah gaji, masalah ngeunah teh gawe di Jepang gitu kan, tah menang naon sih di Jepang tah gitunya. Jadi dadah.